nah make hasud ke Muhammad gitu. Muhammad diberi kanabian wungkul teh aya diuntungkan bahwa dirina bahwa putra putuna teh aya diuntungkan menjadi ku nabi jadi ku rasul jantan nabi ku anjeunna jantan nabi teh aya diuntungkan itu pantes dikasih jalaran nabi-nabi sateacana ti para putu pelanjut Ibrahimah aya di paparinan dua nubuat kenabian wal mulka sareng kakawasan unggul keneh maranehna lebah dinya mah naon margina geus sagedengan kanabian oge kakawasan harta sareng cagagina aya Kangjeng Rasul susah unggul susah urang susah unggul ya untuk seketik-ketik acan malahan gitu kan tuang zakat itu menang haram tuang zakat haram teu ngawariskeun ka para putrana teu kenging ngawariskeun harta janten naon dasarna make kudu hasud gitu dina ayat tatiasana tiasa di waktu lagi teh au minhum atau nabi kadua saha min ahli kitabi eta mah luju sareng asbabun nuzulna runayan atau urutan ayatna nerangkeun ahli kitab anu di Madinah aladina natakalamu nu urang diperbincangkan anhum menaan maranehna man amana bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam aya sabagian maranehna nu iman ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di kalangan Yahudi teh saha ka Abdullah bin Salam sautos Abdullah bin Salam wa bil akhbar Ka'ab al akhbar matalan contohna di ayat iman sana sakedik nyata Abdullah bin Salam sareng Ka'ab al-Akhbar. Kemudian wa minhum man sada'u sebagian anu nolak ngabalius ae ana minhum man kafaro anu kufur bi minhajillahi kana undang-undang Allah. Aya nu iman, aya nu kufur. Maka pikeun nu kufur lidzalika kulantaran hal eta yaqulu subhanahu ba'daha Allah dadau sabadana sabada ayat namae wakafa cukup bi jahannama jahanam sayro dari pembakarna diduruk di jahanam wakana najidata sadi seolah-olah Allah ngagambarkeun yen hasil tina pembangkangan anil minhaji karena undang-undang annahu la yati badahu moal datang sabada eta ila azab kadzaba adab bi jahannama ku jahanam liyaslau binariha pikeun diduruk dina seuneuna gitu teu aya kadzaba akibat hasil dina kekufuran mah nyata jahanam diduruk didinya wa takunu sa'aratu alaihim jazaan ala mafa'alu maka jadilah pembakaran itu pikeun maranehna balesan tina sugri nu diamalkeun ku maranehna balesanana eta janten sanes Allah kejem mereka memilih itu wa bada'an bayanal haqqu subhanahu wa ta'ala mau kibar rusuli sabada Allah nerangkeun urutan runayan kafilah duntuyan arusuli para rasul ieu nama arsalallahu ala tatabu'i fi kaunihi para rasul diutus anu tutur-tutur di setiap mangsana di setiap zamana para nabi batur-tutur dina zaman masing-masing jaa yuzakirun nasa bil minhaji kama naon para nabi teh pikeun nyalingan kana undang-undang nah maka dialingan sabab pokok itu tiwet kangnya Nabi Adam diutus maka para putra-putuna para antos dipadinam tuntunan kahirupan fal minhaju ari undang-undang kahirupan teh wal aslul asil fi muhimmati Adam wa dzurriyyatihi sebagai prinsip anu pokok Adam sareng putra-putuna
Adam dilungsirkan ke alam dunia, di parinan akal, di parinan bakro, di saya ayah segala pangabutuhan. Buat dirina, buat segala dirina disadiakeun. Tapi buat cekap begitu, Allah mah parinan jalan hirup itu ibaratnya pabrik ada mah produk. Kada aya buku panduanana. Itu jenis surat Al-Baqarah ayat 30 kudu diingatkeun. Wa qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Allah dadawu ka para malaikat, kami Gusti Allah nyiptakeun manusia di kajagan khalifah di muka bumi. Para malaikat protes atas alufiha mayub sidufiha wa yasbiku dima. Nah Gusti ngangkat khalifah teh boka ngaruksak sareng macarkan geuti. Ini alamu wala ta'lamun, tadinya menarik nadalo teu ngabantah. Tapi kaulah lebih apa numarane teu nyaho. Kemudian wa alama adama asma akullaha. Maka Allah mengajarkan nama sifat-sifat maksudnya nu dimaksud kecerdasan intelijensia, kecerdasan akal. Mereka tahu tentang sifat-sifat maya di alam dunia ieu. Ajang malaikat ditanya di uji sok atuh naon ieu teh gitu. Maka malaikat sesauran ma ilma lana ila ma'lam tanah. Abdi mah teu biasa pikeun nerangkeun di bimaksan tadi teh diulangkeun ka Adam. Abdi mah mung terang nu salira diulangkeun, abdi teu terang nu teu diulangkeun ka abdi. Jadi malaikat kagungan ilmu tapi ilmuna terbatas. Kemudian waqala ya Adamus waqala ya Adam ambihum bi asma'ihim. Terangkeun Adam ngaran-ngaran maksud tadi teh ilmu pangawuru dan lain sebagainya. Dan nama didinya mah sifat gitu. Kagos kadugikeun aya nama teh aya dua, aya nama sekaligus sifat, aya nama unggul. Mantap dina basa Arab aya alam, aya ismun. Mun ismun ngaran cantang tos jadi sifat. Tamu alam jenengan nu pasti sifat gitu. Ngaranna salamet terus anu ngaranna salamet tapi kadupak beca. Karena bagja tapi cilaka gitu, itu ismun. Nah, malaikat biasa nerangkeun naon-naon nu dipimaksud diulangkeun ka Adam, maka Adam meningalkeun eta dengan jenengan nu dipimaksud pangawuruh nu paros bikeun ka Adam. Nah, kemudian baikun lil malaikat isjudu di Adam. Kepada dipintorkan Adam lebih unggul di salah ilmu tibatan para malaikat, maka Allah melarang sujud ke Adam. Karena sujud dirinya sanes tunduk di pangantosan ibadah, tapi taat ke Allah menghormati Adam. Pasajadu ila iblisa sarujud kajali iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Dia menolak, takabur, ta'assub, kelompok kafir gitu. Wa kuna ya Adamus kun anta wa jauruka jannata. Sok Adam hirup sing senang tentrem di surga. Wa kula mina rogoda sok nikmati segala yang ada. Nah, tapi kan setan ngagoda. Fajalah syaiton wanha. Setan ngagoda Adam. Akhirnya disoredan. Tuh, legend ada dilungsirkan ke alam dunia itu nalika ngalanggar kemudian tanpa busana teh dilungsirkan ke alam dunia. Tah ieu dipimaksud teh patalina dilungsirkan ke alam dunia sagalana parantos aya meme ada geus disiaptakeun geringkina sagala rupina tapi teu cekap we eta. Nah dipardenan undang-undang kahirupan itu manhaj undang-undang kehidupan. Maka ayatna sila biasa ditinggal fa imma ya'tiyannakum minni huda fa man tabi'a hudaya fala yudillu wala yasqa. Dina Al-Baqarah 38 mah fa imma ya'tiyannakum minni huda fa man tabi'a hudaya fala khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun. Sok
tong keung gitu, dadanya pan nangis. Nah kaget di surga dilungsurkan ke alam dunia, sataranjang lajeng dipisahkan sedang bojona. Sebagian ahli ada mah di Hindi sekitar India, sebagian ahli tafsir mengingatkan Siti Hawa di Hijaz sekitar Makkah. Maka Adam menangis gitu. Maka sumping malaikat kenaon cerik abdi teh bingung ada kumaha abdi gitu. Maka iblis malaikat sasauran rumah sakeun heula dosa itu Pak, rumah sakeun heula dosa. Maka Adam diulang wa alam Adam Allah ngagulang ka Adam pertobatan ini salat al-Baqarah lajeng nanti tadi teh. Maka Adam dia bertobat, Rabbana dolamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin gitu. Lain we itu kada kumaha abdi. Jadi upah bingung, susah abot masalah. Pintu pertama bertobat. Nah, pasti anu sumping teh akibat gitu tina perbuatan. Aya nu tumiba pasti aya sababna. Maka lepaskan dari naon kabut gitu kumaha bertobat. Dan bertobat bae teh. Artinya hirup teh di parinan cacaan. Maka dipilarang sumping ka Mekah. Lantaran tos aya tempat nu dipimaksaan Masjidil Haram ayeuna saksana sarita bentukna batu tempat tawaf itu sateakan ada lungsur tos aya dari sayungikeun teh apa dilarang Allah kepada malaikat yeun di dunia tempat tawaf pikeun manusia jika tempat tawaf parajeun di Baitul Ma'mur. Maka Adam menuju kadinya. Nah, tepang sekarang Siti Hawa. Dan Siti Hawa kan di daerah Hijaz. Nah, diyakini itu nah sanes teh aya dari teh aya kepastian di mana tepangna teh di Jabal Rahmah. Kajian tobat di mana di Mekah. Tobatna di Mekah. Ada berbuat dosa hiji ditaranjangan, kedua dipisahkan ku pojok ti pojok katilu kudu tobat di Mekah, kaopat dilungsurkan di surga ke alam dunia. Opat kahiji ditaranjangan, kedua dipisahkan ti pojok katilu tobat tekada di Mekah, kaopat diturunkan di surga ke alam dunia. Ada mah kitu umat Nabi Muhammad mah teu dikitukeun utami diutamikeun ku Allah. Mun berbuat dosa teu ditaranjangan urang mah. Kadang-kadang urang bisa nyamunikeun kasalahan urang. Aya agama ditaranjangan. Eta simul. Bapak-bapak kagungan dosa tersembunyi, bertobatlah tersembunyi. Itu tidak usah dibuka. Bertobatlah tersembunyi karena dosanya tersembunyi gitu. Kemudian jadi bisa ke bojo. Orang berbuat salah, berbuat dosa jadi bisa ke bojo. Padahal upamanya digambarkan keur samsara bojo reungit, bojo teu aya kan berlipat ganda penderitaan deh. Aya masalah hirup bojo eueuh wah eta teh masalah besar. Dalam gitu. Jadi ada di warang tobat di Mekah, urang di mana we tobat? Da istimewa umat Muhammad teh eta mun salah, mun berdosa teu ditaranjangan, teu dipisahkeun ti bojo. Kemudian tobat di mana we? Teu kedah di Mekah we. Anu kaopat ada berbuat dosa di surga diturunkan ke alam dunia. Urang mah mun berbuat dosa di alam dunia tuluy tobat diasupkeun ke surga. Itu istimewanya umat Muhammad sallallahu alaihi
Nah, salah. Adam berbuat dosa, dilungsurkeun di surga ke alam dunia. Urang berbuat dosa di alam dunia, tobat diasupkeun ke surga. Nah, itu keistimewaan urang sadaya. Jadi lungsurkeun di parinan manhaj teh undang-undang hirup. Ibarat pabrik ngaluarkeun produk ada mah buku panduan gitu. Lajeng nah ku Allah Subhanahu wa taala teu dibantah. Nah nyiptakeun khalifah teh bakal ngarusak sareng macorkeun getih begitu. Allah teu ngalalar teu ngabantah. Tapi nerangkeun kaula leuwih apa nu ngaranna teh terang. Kemudian diajarkan nama kecerdasan intelektual, kemudian manhaj kecerdasan emosional. Karena nuntun kecerdasan emosional gitu. Jadi naon margina ku Allah teh dibantah. Manusia itu makhluk potensi. Bukan barang jadi. Eta margina aya IQ, intelligence quotient, aya EQ, emotional quotient, mungkin aya SQ, spiritual. Cek bahasa ayeuna mah ge kasaurang teh Asarawi benten. Ieu bahasa urang rada akrab. Eta teh diulangkeun, diuningakeun ku si Asarawi nu dipimaksud tapi dengan bahasa ahli tafsir. Jadi manusia itu makhluk potensi. Dia punya kemampuan, dia di bakalan wa'alama ada masna kulah hati. Lajeng di lungsuran manhaj, kamu ngawalan mau aya dina mana? Dina aya otak depan, otak belakang, ada otak bawah. Nah, jadinya sangat masih misteri bagaimana hubungannya. Tapi dina diri orang sadaya teh aya dua perekam. Aya faktor akal, faktor fisik. Tetapi biasa error. Biasa error juga ada komputer. Malah komputer nurutan otak tapi komputer nurutan otak. Tapi karena faktor fisik, peralatan fisik dia bisa error. Ketika powernya kurang, ketika udara kurang, oksigen kurang, darah kurang, otak kita error. Seperti HP bapak-bapak atau nabi komputer, ketika listriknya naik turun kan, atau ayah sinyal ya dia kehilangan data gitu. Kita seperti itu. Pertama IQ bakal nanti sok disebut hidayah, ilham atau nabi gorijia, insting. Tangga dia ayah IQ. Nah, iya mah naik turun. Tapi iya mah relatif relatif tetap. Biasa diukur, IQ biasa diukur. Level permanen, relatif permanen, langsung tepat begitu ya. Karena diukur dalam masa tertentu, tapi biasanya kita relatif permanen. Saya justru potensi agama, tapi mana aja kamu iya mah berubah. Dia kan yang dina gitu aja berubah. Naik turun gitu. Tapi konstan, tidak error gitu. Terus nah justru di sana kelebihan manusia ketika diaos langkung jentrein penjelasan saya Asarawi ngeunaan eta anu tersirat mingguan penggeroge kamu kebahagiaan kesuksesan IQ itu cuma 4%. Pengaruh IQ terhadap kemajuan, terhadap sukses itu cuma 4%. Sedangkan EQ mah
40 sampai 80%. Kemudian nanti potensi lain ya dalam perkembangan EPT ilmiah oge faktual. Mangga urang jelaskeun. Tadi maksud Allah ngalungsukeun manhaj. Bikin mengelola kecerdasan emosional gitu. Karena mengelola kecerdasan emosional kepada di diri orang secara alami gitu. Tersebar syahwah dia, syahwah nafsu ketiasa diawas. Maka orang teraskan jangan Allah ngalungsurkeun Adam disayogikeun sagala rupina kemudian dibekalan manhaj. Tapi manusia teh itu sok poho karena jajar kahirupan lali ka purwadaksina. Ai purwa wiwitan pada kita cek dalam. Daksina bekasan. Emot hilap ke asal-asalan poho karena tujuan purwadaksina gitu. Maka wayuna kiru Adamu ila duriyatihi, maka Adam mengalihkan nepakeun gitu ke anak putra-putuna malu matahu. Maka dimaksud itu ya undang-undang dijar kahirupan manhaj ya an harokatil hayat ngeunaan gerakan kahirupan cara hirup itu ngeunaan cara hirup wa anil haqi tentang hak kebenaran wa anil minhaji tentang undang kahirupan. Harokah hirup gerakan kahirupan nerangkeun hak bagi nerangkeun manhaj. Ila anallaha qaddara ghaflata, tapi ila teh kecuali maksudna mah tapi anjeunna oge memungkinkan menakdirkan manusia ghaflah, manusia lupa itu fi khalqihi an minhajihi dina dirina penciptaan dirina sareng dina undang-undang nu diulangkeun hilap poho. Eta margina salat disebutna zikrullah, Jumatan zikrullah, maos Quran zikrullah, wirid zikrullah, saum zikrullah juga gitu. Ibadah haji zikrullah juga hakikatna. Nah, lantaran jami asal hilaf kabur wadak sitea wa hadhil manahija tah ieu undang-undang teh tak tidak iman sumpingna salamina dilu sahawatin nafsil hamkoi bakal menghalangi ngerem nafsu anu rendah gitu. Rendah naon? Kecerdasan emosional rendah gitu. Mun teh dididik rendah mata ke cerdasan emosional mah tiasa dididik. Biasa dididik, diajari, diulang. Jadi undang-undang teh pikeun ngerem tina nafsu anu rendah. Jadi nafsu mah jiga cai mah salamina ka anak. Lantaran dorongan fisik kurang sadaya gitu. Dorongan fisik salamina ka anak. Keinginan syahwat pasti ka anak. Nah, pika diangkat ka luhur, priyogi wahyu, daya tarik langit, mentang ngawahyu tertarik dengan daya tarik bumi, mata serata rendah gitu. Manusia tanpa wahyu mah serata rendah, nutur-nutur hawa nafsu, nutur-nutur dorongan jasmani, hanap wae. Disebutna anafsil hamkoi al-ajilah, dorongan nafsu anu rendah, ay hamkote hartosna tolol, tapi si murid dewantun kurang terjemahkan rendah ini. Hati saya sebenarnya tolol rendah. Al ajilah selintas
di pondok dulu gitu, nafsu mah pondok dulu. Mun aya hari namanya wabdan we, karena mikir geus beak. Tak lagi beak mikir, nu saha ieu teh gitu. Seperti itu. Lakin law nadarta ila haqiqatil minhajil ilahi, tapi lamun orang merhatoskeun kana hakikat undang-undang ilahi, fa anta tajiduhu yuti nafsa sahawatil lakinna mu'allah. Jadi teu maruman nafsu, tapi nafsu nu dipingpin mah mu'allah, tinggi. Nah. Jadi ieu teh aya anu rendah, IQ-nya rendah. Maka suping agama teh undang-undang kanggo naon supaya meningkatkan jadi selera tinggi, kecerdasan emosional tinggi gitu. Ieu kecerdasan emosional rendah. Mun teu dididik, nah lantaran hirup di dunia, maka dia tertarik gravitasi bumi, eta kahanap. Gambaranana nafsu urang sadaya, nafsu jasmani itu rendah, pondok dulu. Biasa ditingkatkan naon-naon, nganggo manhajnya undang-undang kehidupan, ngahajab walau dilungsurkan, pikeun ngajaga kamuliaan manusia. Sahabat lamun manusia tanpa agama, itu selera namina sanesareng sato. Lapar dahar, gitu, tunu sare. Ayo bikan, beri, kan gitu. Eta mah selera rendah. Sanesareng sato. Fisikokimia, kedagingan. Kedagingan. Sumping agama kamu ningkatkan kecerdasan itu. Ningkatkan posisi. Sebab manusia tanpa agama, ya seperti satu, antara ngagugu daya tarik fisik, daya tarik badan, kedagingan. Tadi dia lapar dahaga nginum, kemudian di bidang seksual ditutur-tutur seperti itu. Nah, suping agama kan mana ngangkat. Tina selera rendah, jadi selera tinggi. Tina IQ rendah, EQ rendah, jadi EQ tinggi. Nah, kumaha gambaranana? Misalnya dalika, ya salah satu contohnya kecerdasan emosional teh salah satu contohnya indama yaqulu nalika Allah ngadadawuh wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasatun. Ieu anu berselera tinggi gitu. Mereka mendahulukan orang lain, mengabaikan, menerikan diri sorangan, ngalakan batur. Walau karena bihim khasasatun, padahal manehna ge butuh. Eta teh urang Ansor teh aranjeunna butuh, tapi mayunkeun urang Muhajirin dipuji dina Al-Qur'an surat Al-Hasyr, ieu nu dipimaksud surat Al-Hasyr tungtungna eta. Kantos kadugikeun asbab nuzulna nalika Abu Thalhah katamuan teh titipan Rasulullah. Tadi kan mareman lampu. Lantaran tuangan ngan aya setengah piring gitu. Kemudian tamu disuguhan pribumi ngariung acting. Nu tuang teh mah we bungkul pada teh sangat teh budakna. Nah, kemudian lungsur ayat Al-Hasyr, Allah kagum terhadap suami istri lantaran menyampingkan kepentingan diri demi orang lain. Nah, dipilih dibayar musim kering. Dina hadis dawuh Rasul, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li ahlihi ma yuhibbu li nafsihi. Dalam bahasa Indonesia, tidak beriman salah seorang di antara kalian sehingga dia mencintai saudaranya
seperti mencintai dirinya sendiri. Bapak itu tegapil ngatos kena nama maknaina. Tidak iman seorang di antara kalian sehingga dia mencintai saudaranya seperti mencintai dirinya sendiri. Pantarasan cinta ka diri heula, cinta ka batur heula. Tidak beriman seseorang sehingga dia mencintai saudaranya seperti mencintai dirinya. Jadi pantarasan panggalana aja mencintai diri. Dahulu kan mencintai diri, nanti kita bisa akan mencintai orang lain. Ketika mencintai orang lain, mencintai kebenaran. Karena mencintai kebenaran, jadilah mencintai Tuhan, mencintai Allah. Kalau tidak tahu kebenaran, tidak akan mencintai Allah. Tidak akan tahu kebenaran kalau belum mampu mencintai orang lain seperti mencintai dirinya sendiri. Panginten bapak-bapak, lamun digambarkan kadang mencintai diri sendiri heula, abdi mah rek mencintai diri sorangan weh, rek ego. Bisa enggak? Bisa. Kan yang awal mencintai diri saja, kemudian dia tidak berpindah rek mencintai diri weh, mau mencintai batur kan bisa. Karena yang awal ada mencintai diri, sehingga dia ego, mencintai diri nawe. Saya tahu panggilan ayah. Apakah orang ego itu mencintai dirinya? Nah itu patah sana nate. Di rahasia nate. Arino ego laras mencintai dirinya. Nah itu kekeliruan. Dia berasumsi bahwa dia mencintai diri dengan ego. Bayangkan, lamun jelema ego, dia mencintai diri, nyiksa diri. Ai hirup sorangan senang. Lamun boga rezeki teh beak itu sorangan senang eta teh. Ieu mah gede gedong, eueuh nu ngeusian urang sorangan geda genah eta teh. Itulah kekeliruan besar. Kenapa dia tidak paham dirinya? Dirina saat diri teh manusia, poho yang mana teh manusia. Padahal kita tahu manusia itu makhluk sosial. Dia tidak mau hidup sendiri. Jadi jangan ego, dia sedang bukan mencintai dirinya, dia keliru tentang mencintai dirinya. Karena dia tidak paham siapa dirinya. Itulah EQ eta. EQ yang pertama apa? Paham mengenai diri. Itu EQ yang tinggi. Saha ari kuring teh, eta cerdas. Maka orang ego dia rendah. Kenapa dia tidak paham dirinya? Disangkanya dia mencintai diri sedang dia sedang memenjarakan diri dalam egonya. Jadi mentingkan diri sorangan teh nya teh cinta ka diri sorangan. Bisa hirup sorangan betah. Bahkan tidak ada satupun yang bisa kita lakukan kalau tidak ada orang lain. Jadi dia tidak paham dirinya karena manusia makhluk sosial yang tidak bisa hidup sendiri. Bapak-bapak pangabat-pangabotan naon? Bukan jantung, bukan diabetes, bukan yang lain-lain yang sering disebut.
kesepian. Penyakit yang paling berat buat manusia, kesepian. Naon margina di panyara sangsara, tetep kudu sangsara. Nah, dahareun aya dibere unggal poe pagawean aya, kan aya ngantai kayak bergagawe. Di sarjana nyara, dah dibere, pigawean dibere, naon susahna, sadina mung di panyara. Anda disepikan. Hari sepi itu bapak-bapak hidup sendiri atau hidup asa sorangan. Hari kesepian itu hidup sorangan atau asa sorangan. Berarti jangan hidup sorangan. Yang terjadi apa? Asa sorangan. Nabi kan jelema loba anu sangsara di dalam keramaian lantaran ego itu dia memenjarakan dirinya sendiri. Tapi ketika egonya cerdas, walaupun sendiri dia tidak merasa sendiri. Gitulah. Mau orang sadaya, aikir sarangan, orang keunde. Apa mantap Yahudaya, padahal pun alaihi padahal jajanan. Ketika kita punya Tuhan, kagungan Allah, bisa berdoa, bisa meminta, kita tidak kesepian walaupun hakikatnya seperti sendirian. Tapi no ego mah sebaliknya, dina loba jelema dia kesepian bertos gitu. Seurang sapertos gitu teh. Jadi kesepian teh lain sorangan. Kemudian banyak orang belum tentu menjamin ketentraman. Dalam karena kecerdasan emosional gitu. Apakah banyak orang yang baik atau buruk? Bukan kecerdasan punang sadaya. Apakah sendiri itu baik atau buruk? Tergantung. Nah, jadi orang ego itu bukan mencintai dirinya sendiri, dia tidak paham dirinya sendiri gitu. Disangkana dengan ego dia bahagia, sok bukti cobaan gitu. Sok cobaan. Segala kebeakan itu sorangan. Pitching wis sorangan. Itu adalah, jadi orang ego bukan mencintai dirinya, tapi dia keliru tentang dirinya. Sebab manusia tadi teh masuk sosial, leuheung keneh hayam apa? Hayam mah bija dia tina endau, mun urang mah ngajuru. Nah teh kacakan leuwih teh sorangan. Hayam hiji tina endau, mun urang mah ngajuru eta teh. Nah teh kacakan leuwih teh sorangan. Biji teranyang lah. Oh, pas bapak-bapak orang dijurukeun kumaha. Nu ngajuna sarurang, nu riweuhna sa RT. Sok cobaan. Geus lahir teh anta teh keseharian kumaha kira-kirana. Maka kesendirian itu sesuatu yang tidak bisa, tidak mungkin manusia sorangan. Eta padahal ketika orang ego dia tidak paham dirinya. Tidak paham dirinya sendiri, dia merasa mencintai diri, padahal memenjarakan dirinya, kenyang sarakeun maneh gitu. Lamun ngajuru saurang anu riweuhna sa RT lamun maot sa RW anu riweuhna. Lamun ngajuru anu riweuhna sa RT lamun maot kok mau sa RW. Jadi tiwit lahir ketika maut teu bisa sorangan. Tiwit lahir ketika maut. Maka nalika maut geus maot ge. Geus maot ge butuh kudu batur. Rahasia pas saya kitu nalika di makam. Baik teh dina ngurupkeun Rasul ida parogo mendapnya mayiti waqafa alai ajeuna ngadak para sahabat. Lajeng tasawuran istaghfiru li akhikum. Pak pamentakeun hampura ka kadulur maneh di makam teh. Geus maot. Pamentakeun hampura cenah itu. Geus maot cenah pamentakeun hampura cenah. Timu patarosan urang teu cukup pamenta hampura manehna. Kita patarosan teu cukup pamenta hampura manehna. Sholat istighfar, setiap masalah istighfar. Geus maot kita dipamentakeun hampurakeun ku jelema anu ngandel cenah. Nah margi na iwat iman sadaya.
lantaran bisa jadi gegedena dosa tak kanu ngantirkeun da. Gegedena dosa teh kanu ngantirkeun eta, matak kanu ngantirkeun kudu ngaluarkeun. Tapi bisa jadi dosa teh kadinya. Nah, seperti itu. Margina dina surat Al-Hasyr, inilah manusia yang cerdas secara emosional. Siapa? Orang yang mementingkan orang lain daripada dirinya sendiri. Eta teh kemuliaan. Maka jadi bagja dunia, bagja akhirat. Sanes akhirat tuh Bapak, bagja dunia, bagja akhirat. Ain mau ego hirupna bagja. Berarti dia sekarang di akhirat, di dunia, mendingan diri serangan. Tapi nu biasa mandikan batu, di dunia bagja. Jadi ada contoh dua kebun gedingannya, nu hiji mau kuy lubut. Tapi nu ada harga nu bogana we. Tara mereka batu, tara kata tanggal, tara kadu kau nu ngaliwat mah. Kebun sejen itu di mananya? Di tahun modenya. Lubut. Tapi karasa ku sadaya. Katama ngasaan, dulur ngasaan. Nu ngaliwat ditawaran. Sok bayangkeun eta kebon anu di Banjaran anu karasa nikmatna ku bogan we bungkul. Jadi anu di talun mah karasa ku sadaya. Tah kebon di talun pagerna dengdek kumaha. Kebon anu karasa nikmatna ku sadaya pagerna dengdek kumaha. Insyaallah dipangomeankeun batur. Tok melang. Kebon anu karasa anak kuno boga nabungkul pagerna dengdek kumaha teu ngarepet dipangameankeun batur teu dijejak ge untung. Itulah gambaran. Nah eta iki ku teh disebatin dina Al-Qur'an seperti itu mun dina bahasa ieu nama IQ tinggi ketika dia mampu mencintai orang lain seperti mencintai dirinya sendiri. Nah, jangan keliru, maksudnya mencintai diri sendiri itu paham tentang diri gitu. Kemudian dia mencintai orang lain seperti mencintai dirinya sendiri. Awali mencintai diri dulu supaya kita paham apa yang dibutuhkan orang lain gitu. Mun ego berarti orang teu ngarti saurang. Lajang waqul wahidin indahu asyaun wa yahtaju ilayya. Nah, penjelasanana setiap orang dia memiliki sesuatu yang dibutuhkannya. Itu setiap orang mempunyai sesuatu yang dibutuhkannya. Lakinnahu yajidu akhahu al-mu'mina yahtaju ilayya. Ada lagi saudaranya yang lain yang lebih butuh aktsar minhu daripadanya. Wa yusiruhu ala nafsihi, dia simpan kepentingan diri kemudian membela orang lain. Itulah kecerdasan teh. Eta bakal bagja teh. Kalau sebaliknya dia sangsara di akhirat. Tapi lamun mampu seperti itu, artinya dia mampu membaca dirinya, apa yang dia butuhkan, dirinya seperti apa. Jadi bersikap seperti itu, maka dia akan bahagia dunia dan akhirat. Jami anu kitu mah dulurna loba, sobatna loba. Sobatna loba pasti loba engke tang kan dia mah standar. Da urang suatu ya menjadi mau disangkatan 40 jelema teh eta gambaranna gitu. Lamun teh kitu sobatna saeutik dulurna teu pati loba. Itulah kesalahan. Jadi panjang teh man aya peristiwa di Amerika, gift from the heart ya. Emokannya gift to heart. Orang menderita, kenapa? Istrinya meninggalkannya, saudaranya meninggalkannya, anaknya meninggalkan, tetangga api lain kamanehna. Padahal sukses hidup. Tapi ketika sakit sendirian. Gitu. Nah, kemudian ketika menjelang wafat, dia menulis wasiat karena ya jangan hoyong ka zaman teh geuningannya emot gani kieu.
Jadi itu mah universal. Sanes tepat tadi sareng agama sanajan Islam ulang dan gitu, tapi intinya kemanusiaan. Seperti ini Al-Quran ya ayyuhalladzina amanu ya ayyuhan nasu hal yang universal. Karena kecerdasan emosional itu universal. Siapa yang cerdas dia akan bahagia, siapa yang tidak dia sengsara. Nah kemudian di wasiatnya lantaran gering sorangan teh ya nulis wasiat nu kesimpulanana abdi sangsara abdi gagal hidup bikeun harta abdi kan cinta ka abdi saha kita ka nu ngahadiran pangamakan saya gitu kan, berikan harta saya kepada orang-orang yang menghadiri pemakaman saya gitu. Begitu hidup teh bikin karena cinta kakaula kakuring tadi cinta kakuring menghadiri pemakaman saya, ternyata di buku tamu cuma seorang Mister Tom mereka zaman yang hebatnya itu gift from the heart gitu. Harta itu ya kearifan kecerdasan emosional, jadi derajat kecerdasan emosional no eta mah naik turun bentur gitu juga cai IQ mah dia relatif permanen kan ngawulang di sekolah mah katinga ada udah kali kelas jinak dia kelas 2 nak gitu anggar pertama deh ranking hiji 2 kilo papan atas papan tengah papan bawah anggar gitu berarti nuduhkan kecerdasan intelijensia mah dia permanen. Dan memang peralatan tubuh itu apa? Peralatan tubuh otak mah. Jadi permanen seperti itu walaupun ada perubahan tapi kalau ada masalah tapi tidak terlalu jauh, tidak terlalu jauh. Tapi hari kecerdasan emosional mah justru itu di Amerika ada yang barangkali pintar deh. Nilainya teh A+, jadi di Amerika mah punten 11, punten 110 gitu. A+ jenenganan. Diurang kayak punten 11 nya. Aya punten 11 panghalusna 10 diurang pan, di Amerika aya A+. Mun hitungan 10, 11, 12. Mun hitungan ratusan 110, 120. Jami berpikir memprediksi ieu budak bakal jadi sukses masa depanna cerah, pinter pisan. Kemudian dalam perjalanan kuliahnya dia dikecewakan karena satu di antara dosennya mengasih nilai admin, dia kecewa karena umur hidup perkara dipunten admin. Dia marah. Nah kemudian melukai dosennya sampai wafat, maka si masa depan langsung nyerorot 180 derajat. Pada awalnya orang memprediksi dia akan sukses, dengan kejadian itu dia hancur seperti itu. Diurang kasus seperti itu. Ke sisi nanaon, diurang mah nuju usum masalah libido seksualnya yang ada. Jadi kita jong lantaran eta, dia punya masa depan baik, kita jong dirinya, nah, selesai. Kenapa? Karena untuk sukses justru kecerdasan emosional itu, kecerdasan intelijensia cuma 4% saja untuk sukses hidup itu. Yang paling besar adalah kecerdasan emosional. Mata Kanjeng Rasul sareng Abu Bakar jeung ngobrol. Rasulullah sareng Abu Bakar jeung ngobrol. Terus jelema nyarekan ka Abu Bakar teh bakal sabar we Rasul rumejeun. Nyarekan dia 2 kali, sabar we gitu. Nyarekan dia 3 kali, sabar we, gumejeun Rasul teh. Nyarekan ka 4 kali Abu Bakar teu kiat dilawan. Dijawab, Rasul ngaleos. Abu Bakar curiga, nah cenah anjeunna betangkat kita teruskeun. Nah anjeunna sadera betangkat tadi geus mana dicarekan tengah jawab. Malaikat kagum, kudu senyum. Kedua kali anjeun bisa nahan diri, malaikat kagum, kaulah senyum. Katilu kali anjeun kuat keneh, malaikat kagum, kaulah senyum. Masa maneh ngalawan, malaikat ngaleos. Kuring ngaleos, nah maneh salepel jeung nyarekan. Dia sedang turun derajat. Nah bedana dengan nyarekan salepel.
Maka malaikat pergi, Rasul meninggalkan. Seperti itu. Anda sederhana ya mata Rasul sering latang dong, jangan marah. Sepintar apapun ketika marah pasti error. Sebijaksana pun apapun kalau marah error. Jadi jangan ambil keputusan ketika marah, pasti error. Tapi untuk tidak marah itu, nah beryogi manhaj hidup, nah dilungsurkan ke Allah, ke alam dunia teh. Tapi kadang-kadang manusia lupa, kemudian Allah mengingatkan dari zaman ke zaman seperti itu. Orang teraskan ahwa yufadiluhu an nafsihi, apakah dia mengutamakan dari dirinya sendiri? Lah, tidak. Lakinnahu yuti hada syai'a al-qadila fil faniyah kaya yahudu fil baqiyah. Anu mencinta batur teh lain masyarakat nu dirina, kalau tam dirina lain masyarakat sabagian bikin nyokot lebih gede di masa depan. Jadi hakikatnya nyambung ke diri sorangan. Mun jalmi ngabantos batur, apakah dia kehilangan? Tidak, dia kehilangan sedikit, dia menabung untuk masa depan. Biasa mendapat dunia, biasa masa depan akhirat. Ketika dia mengorbankan diri untuk orang lain dari sesuatu, dia sedang nabung. Tunggu ke pahala akhirat, di dunia dia sedang nabung.